Para mitra sadaya mangga urang teraskeun deui tarung parebut gelung karangan Bapak Tatang KS dina bagian ke-17 para mitra. Bagian ke-17. Atuh dina bagian ke-17 ieu para mitra Mang Jaya ngaturkeun nuhun ka wargi-wargi Mang Jaya nu sami-sami ngadangukeun dongeng. Ari kembang terong naon cenah? Kembang terong ya ku iman. Aduh pami jengkol mah ku para mitra ieu mah ku gitu. Naon cenah kembang terong? Moncorong bae. Moncorong para mitra kembang terong teh begitu ya. Aduh. Mangga para wargi sadaya kembang terong namina moncorong. Salajengna para mitra ka wargi-wargi Mang Jaya terong we rupi-rupi terong teh duka ieu terong nu mana ya para mitra ieu terong teh nu buleun nu panjang rupi-rupi aduh ieu aduh para mitra terong peot sabuboko lumayan coe-coeleun ieu cenah koboe peot ololeho lumayan coe-coeleun aduh aya wae para wargi urang kana dongeng we nya tarung parebut gelung karangan Bapak Tatang KS dina bagian ke-17 manganyangakeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Tarung Parebut Gelung. Ieu dongeng para mitra karangan Wa Tatang teu karawasnya ayeuna nincak bagian ke-17. Para mitra sadaya, harita teh nuju tarung de puguh nu jadi lawan ngagoak tuluy ngaberengpeng mabur. Maniteu sirikna notog-notogkeun maneh kitu deui ting beretek lalumpatan tayohna ngarasa teter ngayonan Ki Murdasim. Anu memang lain bantrak-bantrakeun sasat Ki Murdasim geus masagi tina bab pangartina. Geuning wawelek teh teu baya ti hayam lisung Agus. Panjenengan mamang marek tuluy madep we horeng kadagor sakitu geus pating garabag. Tuluy malah labur ning sebedul teh. Dipikir-pikir manusia kawas nu sarelon teu pugu-pugu. Ngadon rek ngahalang-halang kana permaksudan batur. Pada keur ngarona we tong make jeung elodan teuing make barang tanya barina oge. Panai geus kitu manehna kana nu benjut teh. Kumaina Agus? Ceuk Ki Murdasim bari nyelapkeun siku-siku kana sela-sela beubeur gede katutupan ku kampret hideung. Ayeuna mah urang laksanakeun we sakumaha dicaritakeun ku dewek tadi, tema Salim. Teu kapapanjangan tuluy ngaleos rek ngajugjug ka imah Bah Ruminta. Sanggeus deukeut reg Salim eureun tuluy mere isarah tutunjuk. Atuh pangiringna ting kuliwed kapipireun imah harita teh para mitra. Ading jeung ngasain katut si Omlen ting darpong belah kulon. Salim jeung Ki Jagra nguliwed ka belah wetan ari Ki Murdasim ngajegah hareupeun golodog. Katayep Salim ngalengkah harita teh. Keketayepan ngadeuketan jandela kamar anu geus kitu tuluy noong tina sela-sela jandela. Panon Salim teu sirikna dibelel-belel. Ana breh lenyap hate Salim ngalenyap kalawan teu salah titingalian deui. Ye nu keur sare ngagebrak di jero kamar teh Nyi Darsih nu dipikahayang ti baheura mula. Teu matak aneh lamun jajantung Salim ratug tutunggulan. Lah kadalah. Kabeneranna keur geuning ieu teh Nyi Darsih mending ngagebrak kitu. Nyai jungjunan akang kawasna moal gagal deui ayeuna mah pasti. Bakal ngawangun rumah tangga jeung akang. Keseubeuna keur akang neuneun katresna ka anjeun. Teu sirikna ti peuting ka impi-impi ti beurang kagunamkeun. Pangajak nafsu birahi akang geus ngaberung hese ka benung. Ceuk cohagna kacinta jeung kameuweut akang geus gumantung dina jajantung. Sumaramah dina bayah, nyeleket jeroeun hate hese dipapalerkeunana. Matak wayahna ayeuna daek teu daek ku akang rek dirawatan tibata Nyai Cicing di kampung bari sagala kurang. Ceuk gerentas hate Salim geus kitu ret ka Ki Jagra nu aya tukangeunana tuluy Salim harewosan. Ngabejakeun yen nu jero kamar keur sare teh Nyi Darsih. Atuh Ki Jagra gancang mesat bedog nu maksudna rek nyokel jandela. Ayeuna we Agus, ceuk Ki Jagra siga nu teu sabar. Ulah-ulah carita teh ngomong teh.
Kelah kuring rek hareup ngabejaan Ki Murdasim. Di mana Ki Murdasim ka dieu kakara laksanakeun. Ngan sing tarapti ulah nepi ka Nyi Darsih nyaring. Nya sok bejaan heula Ki Murdasimna. Harita leos Salim ngaleos nyampeurkeun Ki Murdasim nu keur ngacegak bari rarat reret. Kumaha bejana Gus? Ki Murdasim nanya ngaharewos. Paingan kuring hayang ka dieu Ki Dasim. Nyaeta we nu dipiharep ku kuring ayeuna keur sare meniti beranaker. Si horeng rasa hate tara beunang dipaling. Geus kieu kumaha Gus? Yung ayeuna geura laksanakeun sakumaha panitah kuring tadi. Ngan omat sing ati-ati ulah nepi ka Nyi Darsih ngadatangkeun pi ka hariwangeun. Nu hartina ulah nepi ka jejeritan. Ceuk Salim atuh gidig Ki Murdasim ngagidig nyampeurkeun Ki Jagra. Nu geus sadia nyenyekel bedog rek nyole nyokel jandela. Ari Salim harita ngalacat unggah ka tepas. Reg ngajanteng hareupeun panto. Gereneng Salim ngagereneng jero dadana. Kumaha lamun Ki Ruminta geus kaluar? Tamatkeun wae nyawana atawa ulah ku aing? Wah. Tong wara ditamatkeun nyawana rek diteungeul we di mana-manehna ngajongkeng teu sadar sina dipanggul ku si Saing jeung si Omo. Kayak di mana Nyi Darsih tetep murugo teu daek sumarah diri kakara akina ku aing disiksa. Pira ku Nyi Darsih teu tegaeun, rek tegaeun nempo akina disiksa ku aing manehna sumarah diri. Kitu ceuk gerentas itikad Salim. Tidinya Salim ngagegerobah Ruminta bari keketerok kana panto. Bah, Ruminta. Pokna anu kabeneran harita Ruminta pareng lilir. Gentak manehna ngorejat hudang tuluy kaluar ti kamar sarta nanya ti jero. Saha da teh? Pokna geus rek muka tulak. Kuring saha? Kuring ronda bah. Keluar heula sakedeung ieu bieu kuring ningali. Aya jelema duaan keur tingkul liwat pipireun imah bah. Ceuk Salim pura-pura ngakukeun ronda harita teh. Teh anak jagoan euy. Ceuk Ruminta percayaeun yen nu ngagegero teh ronda. Ceg kana bedog nu dikaitkeun dina paku tihang kamar tuluy diselapkeun kana sela-sela beubeur. Kulo terak Ruminta ngalaan tulak barang berai panto dibuka. Ujug-ujug nedak-dak Ruminta ditongtak cebron punukna dibanting. Puguh we Ruminta teu bisa miceun pibahayaeun sasat dibongohan. Solontod Ruminta nyolontod keur kitu disusul tepus walikatna. Dihanca ku dua jurus nepi ka Ruminta ngajungkel kaburuan. Nyampak di buruan Ki Jemlung nu keur ngajega. Ning hareup ka beulah kulon, puguh Ki Jemlung sakedapan rada ngaranjung. Sabab katingali Ruminta rek ngarontok nu matak harita. Ki Jemlung rikat malih kalawan teu kungsi make ijiran deui. Leungeun kenca diemat ngiprat puhut ceuli, cebet koloyong bruk Ruminta daek teu daek nyuk sruk. Sisi pager sasatas dibongohan ku Salim. Katama-tama dibintih puhut ceuli satakar kebak. Puguh we tumrapna lain lumayan. Nepi ka Ruminta teu kungsi ngayakeun perlawanan pisan, manehna teu sadar kapaehan ongkohan tenggelan Ki Jemlung, lain lalaworakeun bari tenggelan patri. Bareng jeung ngajoprakna Ruminta di buruan, Salim mere isarah ka Ki Jagra. Jandela kamar Nyi Darsih geus muka meunang nyekel-nyekel ku bedog. Kalacat Ki Jagra jeung Ki Murdasim arunggah ka sampak Nyi Darsih keur sare. Ngarengko teu disimut-simut acan, tina kituna Ki Murdasim geus teu loba nu dipikir deui. Harita keneh Nyi Darsih dipekem, puguh Nyi Darsih reuwaseun lain dikira. Sasat keur sare aya nu ngaganggu. Nyi Darsih abrug-abrugan bari suku kekejet, hayang leupas tina tangkeupan Ki Murdasim. Tapi sanajan adug songkol teu bisa leupas sabab ditangkep ti tukang ari katama-tama. Leungeun duanana ditalian ku beubeur sajabat ti kitu dibekem ku iket. Kalacat Ki Jagra naek kana jandela, jeleng luncat kaluar rek nampana Nyi Darsih. Nu disodorkeun ku Ki Murdasim. Sanggeus karawatan jeleng Ki Murdasim ge luncat kaluar terus indit bari mamanggul Nyi Darsih. Sedeng Ruminta dipanggul ku Ki Jemlung meuni siga nu hampangeunnaker, sagiriwil ongkohan pangawakan Ki Jemlung jangkung badag tur tanagana bedas. Atuh teu matak aneh lamun Salim ngarasa bunga. Ceuk pikirna pasti bakal laksana rek nganteur ka tineung. Atuh para mitra ka Nyi Parawan. Sajeroning keur dipanggul bari dibawa jalan ku kurubutan teh. Nyi Darsih gawena teterjel suku kekejet trek jejeritan teu bisa sabab dibekem ku iket. Ari Ruminta sajeroning dipanggul ku Ki Jemlung teh ngalempreh we can sadar-sadar. Kade Ki Dasim, bisi kalesotan jeung jalana ulah kanu negrak. Ceuk Salim siga nu hariwangeun sieu Nyi Darsih ragrag dina panggulan. Beres Gus, tong hariwang da memang boga kira-kira tuh. Tema Ki Murdasim bari ngabig-brig dituturkeun ku Ki Jemlung.
Mangul Bahru minta sedang Salim jeung nu sejena naluturkeun tinggardi. Pok si Omlen ngomong rada harewosan ka Sain. "Ieu, aduh. Jauh-jauh ge dewek ditah mangul nu geulis mah ieu moal emung euy. Padahal gak perusahaan sekali sewang lah. Asa kumaha euy uing mangku nu geulis. Aduh. Sok sieun kokot molongeun we dipanggul ku Ki Murdasi mangkani eta biritna ditatangkep. Buah hari ku nyampai kana taktak sok sieun leungeun Ki Murdasi mah sabelah deui euy. Kaos nu palid nyasab sasaran euy aduh. Mangkani dampaleungeun Ki Murdasi nya badag nya karadak. Keusrakan aduh. Teu meunang di sasaran ol. Pokona mah lah. Aduh aing mah cek si Omlen ngacawis. Ganing sabarwes lah. Atuh bibir teuing kumaha lamun sakadengeun sia ku Kang Salim. Sedeng disiar wae tupi omongan teh. Cek Sain ngagalendeng. Ieu ieu mah nu dipapantes ku uing. Asa kumaha lamun uing mangul anu geulis euy. Tema si Omlen jep jarempe. Sabab Salim ngaliekan wae ka tukang taksiran ngadengeun tukangeun aya nu tinggerendeng. Sanajan lumampah sakitu jauhna teu sirikna turun gunung unggah gunung. Kacape ngadak-ngadak leungit. Sabab katebus ku kabungah dumeha teh hasil permaksudan. Babakuna keur Salim sigana teh hayang geura-geura we nepi ka imah sabab buah hatena nu dipika cinta tiba heula ka boyong. Teu karasa di jalanna Kirawan Cibedug subuh Salim jeung sapada baturna nu genepan geus tepi atuh blang geus kitu mah hatena tambah bungangan. Kalacat Salim unggah ti heula tuluy muka Konci Panto. Sup ka imah dituturkeun ku Ki Murdasim anu mamangul Nyi Darsi. Kitu di Bahru minta diecakeun di tengah imah. Kabeneran ari datang ari sadar. Tapi sanajan sadar ge keur Bahru minta teu bisa unggah peta. Ukur panon ngareretan kanu gigireunana. Ting jarga nyarekal perah bedog. Ari Nyi Darsi harita dibawa ka kamar Salim digolerkeun dina ranjang. Nu geus meunang ngasuran ti satadina. Cepret panto kamar dikoncikeun ku Salim. Tuluy ngoloyong katepas dituturkeun ku Ki Murdasim jeung Ki Jagra. Sedeng nu sejena ngajaga Bahru minta di tengah imah. Wah, geuning teh burung salamet euy kalawan hasil ayeuna mah Ki Dasim. Ceuk Salim budina mear marah mai bunga nu taya papadana. Beres Gus. Ari geus hasil kieu kumaha satuluyna Gus? Tema Ki Dasim. Bari nyusutan kesang ku iket. Teu kumaha geus kieu mah ngangkir lebe we jeung panghulu kalawan teu kudu isuk pagetokeun kuring rek ngayakeun salametan. Kumaha lamun tetep budak awena nolak? Nu dimaksud ku mamang teu daekeun dikawin? Ceuk Murdasim nanya kana pamadegan Salim. Eueuh deui jalana lamun manehna tetep nolak. Kuring rek ngayakeun tindakan panyiksa ka akina kalawan sina katingali ku Nyi Darsi. Watireun wae kanu jadi aki kudu daek manehna dikawin. Lamun keukeuh peuteukeuh teu daekeun, saha nu jadi korban? Nu matak akina dititah di bawah teh nyaeta kitu pikeun permaksudan kuring. Temal para mitra Salim boga itikad rek nyieun katelengesan ka Bahru minta nu dipalar incuna daekeun dikawin. Ari ceuk mamang mah ulah make disiksa Agus leuwih hade tanya heula we sacara leuleuy Agus. Pokona mah ceuk paribasana caina herang laukna beunang Agus. Ceuk Ki Jagra nyambungan bari norojo nyampeurkeun. Saha nu dileuleuyan? Tanya Salim ngalieu. Nya eta si nyaina tanya we nu leuleuy. Sapiraku atuh ku jalan lemah lembut mamanehna teu daekeun. Sabab jiwa awewe mah kudu dileuleuyan ulah dikerasan. Beda deui jeung jiwa lalaki. Digana sumerah ge moal sugema ari ku jalan dipaksa mah. Bari ku jalan kasar mah teu kawas sumerah ku jalan leuleuy. Senang ka urangna kulantaran manehna ge ridho kitu. Ki Jagra ngomongan Salim. Oh, eta ge maksud dewek ge kitu, si hayang cara leuleuy. Ngan ieu mah saupamana. Saupamana Nyi Darsi teu beunang dibawa ku leuleuy, kapaksa kuring ngajalankeun jalan kasar. Eta mah kali timbang we manehna. Sumerah wae netelakeun hayang dijelemakeun kalawan akina salamet. Lamun rek bedang wae rek dikawin ku kuring, kana pasti manehna sina nyaksian akina rek disiksa ku kuring. Tema Salim ngoloyong ka jero kalawan muka Konci Panto kamar. Ana brai ka sampak Nyi Darsi keur ngarengko nonggongan, bari leungeun masih kena diringkus ku beubeur. Ojeng Kang Salim ngadeuketan harita para mitra. Bari ngudaran beubeur nu dipake ngaringkus Nyi Darsi. Kitu deui iket nu dipake ngabekem dibuka. Korejat Nyi Darsi ngorejat samalah sajut-juteun rek turun ngan kaburu leungeunna dicekelan ku Salim bari gek diuk ngareneng sisiran. Para mitra sadaya, harita Salim tuluy nyarita, hampura Nyai geulis, lain akang telenges, lain teu karunya, sajauh-jauh Nyai dibawa ka dieu sabeuting bari leungeun diringkus.
Kitu sote bisi Nyai lumpat setengah jalan di tempat nu jauh ka dieu tiba heula akang ngarep-ngarep Nyai meuni teu sirikna beurang peuting akang inget bae ka Nyai. Taina Nyai geus aya di dieu samalah aki Nyai ge kairingkeun ku akang ka dieu. Cek Salim leuleuy bari leungeun sabelah ngaragamang nyekel kana tak-tak Nyi Darsi. Ngajadog sia tong rupu rampa kawas kanu muhrimna wae barina oge. Barina ge naon maksudna naon perluna kuring jeung jadi aki dibawa ka dieu. Mending ngarekeun kabegu wae nya kuring ado diringkus. Naon kasalahan kuring jeung jadi aki teh? Cek Nyi Darsi meuni kuraweud kalawan ngepeskeun leungeun Salim. Heueuh kasalahanna mah Nyai. Dibawa ka dieu teh lain rek disiksa, lain rek dikakaya, tapi rek disenangkeun. Jelas nama urang ngawangun rumah tangga jeung akang. Pira ku Nyai teu inget ka jaman anu tukang-tukang yen akang geus neuneun kapercayaan ka hareupeun indung bapa Nyai. Tapi buktina nya anggur ngejat ngadonyang saramane. Coba lamun Nyai bareto terus ngahiji majeng akang. Nu hartina Nyai teu ngejat, meureun Nyai teu geus senang, teu kurang ku dahareun, teu kurang ku pake. Hayang naon ku akang moal burung ditedunan. Tong boroning kakara hayang dahareun anu ngareuna atawa hayang pake nu alus sanajan hayang perhiasan ge moal burung direuncem. Komo kitu Nyai geus nyaho kaayaan akang beunang disebutkeun nya caka ku sagala rupa. Eueuh duana ngaran Salim cukup kudu nyabarana, cukup ku pangarti tur balarea ge nyaho ku sararea dipikaserab. Eueuh jelema nu teu gigis ku akang nu matakeus ayeuna mah cicing di dieu jeung akang. Isuk atawa pageto urang ngalaksanakeun salametan akad nikah sangkan lalugina ari geus jadi muhrim mah. Salim ujub kalawan asa reueus dumeh sagala cukup. Ngarti anjeun pangna kuring baheula ngejat disarakan terus nyiruruk dinu jadi aki? Cek Nyi Darsi nanya. Bari budi tetep kuraweud haseum ngebrehkeun kacua ka Salim. Nu matak teu ngarti naon sababna Nyai geus dilamar ku akang make ngejat cul indung bapa. Tema Salim bari neuteu. Satiap aya ngejatan aing teu suka. Tapi sabalikna keur anjeun biko teu boga kaera ngadon ngudag-ngudag awewe teu suka. Matak naon yangan awewe nu teu kurang atuh da. Rek 2 rek 3 pira ku anjeun teu ka badanan. Jeung eueuh anu suka ka anjeun. Ari awewe mah loba Nyai ngan eueuh nu deui pilihan hati akang lintang hiji nyatana ka diri Nyai. Na Nyai teu hayang hirup disenangkeun ku akang nu sakieu cukup ku dunyana. Yeuh tingali tuh ku akang ye, tingali ye ku Nyai. Akang geus meuli perhiasan 3 potong sadia Nyai. Top geura pake ku Nyai. Moal teu namahan pantes, moal teu namahan tegep kana rupa Nyai. Batur mah cantang tuh samameh kawin geus mangmeulikeun perhiasan. Cek Salim ku siwel ngodok pesak kalawan nemongkeun perhiasan pamikat ka Nyi Darsi. Tong boroning di asongan perhiasan sakitu, sanajan di asongan emas sagede golonong geus telebug heulaana. Sabab kasuka kuring lain gumantung kana harta bana. Tema Nyi Darsi kalius miceun beungeut. Ye, gumantung kana naon atuh Nyai? Kapan sakabeh manusia salila hirup di dunya nu dipikabutuh lintang ti urusan dunya. Narek bisa senang kumaha lamun manusia hirupna teu dibarengan ku urusan kadunyaan atawa harta banda. Rek tanyakeun ka aki Nyai, baheula aki Nyai keur ngora boga pakasaban duka ari kana naon mah. Kapan nu dipiharepna ku aki Nyai lintang tiayang cukup ku harta banda. Sajabati kaperluan dahar teh. Kari-karina aininya dibere perhiasan, rek disenangkeun ku akang malah nolak. Batur mah dibelaan kumaha hayang hirup senang sagala teu kurang. Lamun kitu Nyai dibawa ku akang ka dieu rek disangsara, rek dikakaya kakaran Nyai nolak. Akang ge pira ku gelo make rek nyiksa Nyai teu pugu-pugu. Payus ku batur disebut jelema teu hidang atuh. Lamun ngakukeun jadi jelema baleg, moal boga kalakuan kitu peta meureun. Boga kalakuan kitu ketal kumaha Nyai? Salim pura-pura teu ngarti. Heuh moal jelema lain usum, lain mangsa, bari eueuh kasopanan pisan ngarekeun ka sato. Oh, peda eta tadi dipanggul ku kieu, ku Ki Jagra. Atukeun bae dipanggul sakitu mah saulah digugusur we ongkohan ku akang dititah nyaeta kahiji. Bisi Nyai capek leumpang, kadua bisi labuh maklum leumpang ti peuting. Bari mapai-mapai nu saruni. Pira ku kanyaah akang teu ditarimakeun. Da akang teh nyaah jeung cintana ka Nyai teh lain saukur dina lahir wungkul, tapi tembus kana ati sanubari. Dah kitu, Salim seuring ngaheheh kawas anu gumasep. Ulat kitu jauh kana kanyaah. Paling-paling ukur popoean. Cek saha ukur popoean gelis. Pira ku da atuh kanyaah jeung kasuka akang sakadar sapoe 2 poe maka teu ari. Sumpahna gede kumaha mah. Tok belek tah dada akang, bisi Nyai teu percaya mah kana eusi hati akang. Salim muka kancing ka meja sarta nyantongkeun dada nu pinuh ku hap.
ningali Salim muka kancing ka meja bari nyantongkeun dada nu hapur atuh Nyi Darsih tuluy nyarita deui. Hayang nyaho balai ku sorangan kaynya. Nya eta di balai ku sorangan mah sok sieun nyeri Nyai. Engkena jadi teu tulus ari kitu di balai ku Nyai suka ati akang teh. Sok kadieun pesona. Cek Nyi Darsih siga nu nekad ceuk pikirna rek sakalian ditipem. Tong ayeuna isukan we ti beurang ayeuna mah waktuna istirahat. Mangka ningka karajoa pisan urang istirahat we ayeuna mah. Cek Salim bari kep nangkep awak Nyi Darsih. Puguh Nyi Darsih reuwas jeung ngarasa gila ningali dada Salim pinuh ku hapur. Ngajedog sia, teu uyahna keur jelema teh nya. Nyi Darsih ngepeskeun leungeun Salim bari ngorejat. Samalah rek kaluar ti kamar ngan teu kebat sabab Salim rikat nongtak leungeun. Durug-durug Nyi Darsih dikenyang terus ditangkep ti tukang. Harita Nyi Darsih adug-adugan tapi teu bisa lesot. Sabab Salim nangkeupna beuki pageu. Samalah Nyi Darsih disedakeun ka suci ranjang tuluy ngagulipak kana kasur. Diguguyak ku Salim tapi Nyi Darsih satekah pola. Kababadug nepi ka harita di jero kamar brug-breg. Suku Nyi Darsih totojer beungeut Salim didangheuakeun. Ku leungeun kenca sedengkeun leungeun katuh ngajenggut buuk. Dikenyang ka tukang atuh Salim kuat ka nyengir teu beda ti domba ngasin taksiran ngarasa peureus. Buuk dijenggut. Kulit sirah meuni asa coplok. Sanggeus awak Salim rada cengkat si Nyi Darsih ngabadug kana hulu angen. Salim ngaharekeng para mitra sadaya. Semu anu ceueul malah mah rada ngadayagdan. Keur kitu dijejek deui ke dadana gubrag Salim ti jengkang ngarumpak lomari. Deg-deg Nyi Darsih lumpat maksud rek kaluar ti kamar. Ngan orok kaya Salim teu eleh rikat gentak ngarontok Nyi Darsih. Geus kitu der dipapuket. Di jero kamar asa beuki rame dogdag. Atuh ku ngadengen nu bragrug di kamar jeung sora nu matak nimulkeun kacurigaan jeung kahariwang. Korejat bahru minta ngorejat maksudna rek muru Nyi Darsih. Sok sieun digunasika dirina atawa terus dipahala ku Salim. Barang bahru minta rek muru ka kamar, kap leungeun bahru minta dicaralkeun ku saing jeung ku ading. Tina kituna bahru minta tanah mah nafsu, manehna satekah pola rek ngalawan ceuk pikirna kari kumabeh. Harita bahru minta ngareundeuk bari ngenyadkeun leungeun ka handap porosot leungeun saing jeung leungeun ading lesot. Keur kitu si bahru minta kenca katuhu ngabadug ke kagigir. Kalawan teu emis deui nu nyel kana hulu angen sain jeung ading. Mesain ngaharekeng bari ting popoyongkod. Tapi ading rada kaliwang kabilang tahan manehna gentak cengkat. Kabireungeuh bahru minta geus rek muka pantok kamar. Salabar. Ading ngirimkeun gempuran lempengan sirah ngan orok kaya karancing misan bahru minta lain lalaworakeun. Sakiceup manehna ngarengkong. Bledag gempuran peureub ading hasil. Ngahancap pantok kamar kuat ka muka ngajeblag. Puguh we Salim nu keur ngaguguyak Nyi Darsih teh gentak ngorejat. Sarta ngalieuk ana breh bahru minta geus rek asup ka kamar. Kakara oge bahru minta rek asup geus kapiheulan manten beungeut bahru minta dikiprati gigir. Prak! Lengak bahru minta ngalengak. Keur kitu disusul tepus dadana di hujanan ku dua gempuran cukup rosa. Atuh daek bahru minta ngajengkang. Sedeng tukangeunana nyampak Ki Murdasim. Kek we leungeun bahru minta duanana dicekel. Malah diparieuskeun ka tukang. Atuh bahru minta teu bisa hojah sabab leungeun marius. Ari katamah-tamah tanaga Ki Murdasim kacida bedasna. Kojengkang Salim kaluar ti kamar kalawan pantori kunci. Geus kitu teu tata pasini dibeungeut bahru minta teu sirikna dibulang baling digitikan. Cakuk. Hulu angen dihanca ku peureub keker nepi ka bahru minta popoyong kodan nepi ka leuleus. Kurang ajarna keur aki-aki. Kumayua ngadon rek ngadatangkeun piributeun sia. Aing mah. Badul teh. Euy. Bener euy sain. Alah, udaran bajuna euy, ringkus di bibir teh kana tangkal andu. Ku dewek disiksa setengah modar deui. Cek Salim di barung ku amekan ngahegak. Keur mangahegak capetas jogo jeung Nyi Darsih. Kata mangahegak nafsu ku bahru minta nepi ka akhirna Salim. Boka itikad rek ngakaya bahru minta barisina ditingali ku Nyi Darsih. Teu lereda sain nyokot tamang inyuk reketek leungeun bahru minta duanana ditalian. Kitu deui kameja geus dibuka durug-durug bahru minta teu sirikna pada ngagusur dibawa kaluar. Kijagra. Bawa sidasina euy. Ade bisi ngabur. Salim marentah ka Ki Jagra, keletrek Ki Jagra ngalaan kunci pantok kamar. Sanggeus muka durug-durug Nyi Darsih digusur dibawa ka pipir. Ari Salim harita ngarawel hoe segede indung leungeun.
Cerut turun ngoreleng kapipir nyampak Bahru Minta geus dibincang dina tangkaranu ari Nyi Darsi harita pada nyerekelan kuduaan. Jigrah-jigrah Ki Jemblung ngalengkah jugruh jigrah nyamperkeun ka Bahru Minta. Bari nengeulkeun hoe kana dadang paleungeun sedeng Salim geus ngacegak nulak cangkeng hareupeun Bahru Minta nu gawena keur mureleng mencrong kana beungeut. Para mitra kaum dangu harita Salim tuluy nyarita. Ruminta, silaing ngarti pangna ku dewek dibawa ka dieu ha? Cek Salim seueuh tata krama pisan kasaluhureun ge wani nyebut siluang silaing padahal kakolot ka Bahru Minta teh. Memang dewek ge ngarti, tema Bahru Minta teu. Naon maksudna? Maksudna marek maksa mirusa ka incu dewek deuleu. Ye. Lain rek maksa mirusa tapi dewek rek ngalaksanakeun cita-cita nu baheula nyaeta rek ngawin incu silaing. Samalah lamun hade dicaritakeun, baheula ge incu silaing geus dilamar samalah di siang hareupan ku inung bapana. Ngan manehna ngejat sasat aya nu mawa kabur. Ayeuna kakara panggih deui ngahiji jeung silaing. Tapi incu silaing pedegong nakar teu beunang dijelemakeun, malah boga anggapan ku dewek rek dirurujit. Lamun kitu ku dewek diteteangan rek dikaniaya atawa rek disangsara kakara manehna nolak. Kapan ieu rek dipihukum ku dewek? Keukeuh peuteukeuh nyebutkeun teu suka. Hari katambah-tambah silaing ayeuna humayua ngadon rek ngadatangkeun pi amaraheun dewek deuleu. Nah dikira pantar dewek rek miris, rek murungkut ku pantar silaing. Eueuh ulah tukang ngejat tina tarung pantar si Salim Bahru Minta. Paduli teuing manusia nu igana 3 kakab, ayeuna ngahunyud sagede telebung. Elmuna deuleu ku dewek moal dipangejatkeun satunyang beas. Rek ku jalan kasar hayu, ku jalan lemes ngagunakeun warajit, teluh ingkig, teluh ganggaung ku dewek ditada. Taina dewek rek tumanya ke silaing. Kumaha kira-kirana dibikeun incu silaing dikawin ku dewek? Cek Salim dina basa-basana sombong naker. Jeung reueus dumeh geus meunang panggembleng tina bab pangarti tinu jadi guruna. Ari perkara maksud jeung tujuan silaing pikeun dewek mah teu bisa mere jawaban. Sabab kasuka jeung kahayang lain dewek nu baris nyangana. Tanyakeun maka jenisna we, sukaeun bae ku ilaing dikawin prak, teu sukaeun bae ulah maksa. Temal Bahru Minta tegas. Bari ngareret ka Nyi Darsih nu keur pada nyarekelan kuduaan. Gilak Salim malih ka Nyi Darsih terus ngalengka. Sanggeus adu hareupan mah reg ngajanteng, tuluy mencerong kana beungeut Nyi Darsih. Sedeng Nyi Darsih harita baluar balieur di barung ku Budi baketut haseum, ngebrehkeun kacua ka Salim. Cing Nyi Darsih, sakali deui minta jawaban meungpeung kasaksian ku aki Nyi Darsih. Pilih hiji di antara 2 kecap ti akang. Hayang salamet atawa hayang cilaka. Boh Nyi Darsih, boh nu jadi aki. Tanya Salim, teu leupas tina paneuteub beungeut Nyi Darsih. Saha manusana nu hayang cilaka deuleu? Oh, jadi hayang salamet. Heueuh, tema Nyi Darsih ponok jeung tegeug. Lamun Nyi Darsih hayang salamet, bener-bener hayang salamet, rek ditarimakeun ka nyaah ti akang. Nu maksudna akang rek mihukum Nyi Darsih? Cing pokpek jawab terus terang, daek henteu dikawin ku akang. Ku bawel-bawel teuing nya manusia teh. Mun teu beunang dijawab ku sakali. Ti baheula ge tetep di dieu mah teu suka, moal pati-pati ngejati sarakan lamun aya kasuka ka didinya barina oge. Oh, jadi tetep nolak. Nya, tetela sarupa kitu mah diri anjeun. Jeung nu jadi aki anjeun miharep kana kacilakaan. Ngancam anjeun teh? Nyi Darsih muncereng. Lain ngancam tapi nurutkeun ceuk rasa akang anjeun jeung nu jadi aki hayang cilaka. Teu nanaon diri anjeun geus gilig pikir mah. Geus tega onaman mah kanu jadi aki. Akang moal rek maksa ngan wayahna. Tingalikeun kumaha buktina nu jadi aki. Kari pilih-pilih mending narima kana maksud diri akang mending nu jadi aki nyangga karipuh dina ieu tempat. Kurang ajar sesetan biadab pisan. Nyi Darsih tetrejel karepna hayang ngarontok Salim ngan teu bisa hoja. Sabab leungeun dicarekelan bari nafsu. Bati nafsuna we ngagugudug jeroeun dadana. Ret Salim ngareret ka Ki Jemblung anu keur ngajegah hareupeun Bahru Minta. Bari awak Ki Jemblung dibubuligir, beuteung namru bujal ngabeneleh, susu rayut teu beda ti susu kelong wewe. Waktosna seep.